Ihya Ulumuddin halaman 42. Baris ke-7 tiluhur. Wa qala akharu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam al-Ghazali radhiyallahu anhu. Radhiyallahu anhu. Wa nafa'ana bihi. Wa bi'ulumihi. Wa bi barakatihi. Fid daraini. Amin. Ila an qala. Waqala sarang parantos ngadawuh waqala sarang parantos ngadawuh saha akharu ulama anu sanes saha akharu ulama anu sanes pangandikana haqiqatut taubati ari hakikatna taubat pangandikana haqiqatut taubati antansa eta poho anjeun antansa zanbaka kana dosa anjeun zanbaka kana dosa anjeun wa kullu wahidin jeung ari saban-saban saurang wa kullu wahidin jeung ari saban-saban saurang minal madhhabaini dina dua pendapat minal madhhabaini indana dimungguh kaula indana dimungguh kaula haqqun eta anu benar walakin jeung tatapina bil idhafati ku disendekkeun ila halaini kana dua kaayaan ila halaini wa kalamul mutasawwifati jeung ari ucapanana ahli tasawuf wa kalamul mutasawwifati jeung ari ucapanana ahli tasawuf abadan dina salalawasna yakuno eta aya itu kalam qasiran eta anu ngawungkul fa inna adata kulli wahidin karna sanyanyana kabiasaanana saban-saban saurang fa inna adata kulli wahidin karna sanyanyana kebiasaanana saban-saban saurang minhum dimaranehna ahli tasawuf ayyukhbira eta ngabejakeun eta kullu wahid ayyukhbira an hali nafsihi dina kaayaan dirina eta kullu wahid dina kaayaan dirina eta kullu wahid dan hali nafsihi dina kaayaan dirina eta kullu wahid faqad ungkul wala yahimmuhu jeung tementingkeun ka eta kullu wahid wala yahimmuhu naon halu ghairihi kaaya
kayaan saliyana eta kullu wahid. Kayaan saliyana eta kullu wahid. Naon halu ghairihi kayaan saliyana eta kullu wahid. Fatakhtalifu. Fatakhtalifu. Maka beda-beda. Maka beda-beda. Fatakhtalifu. Maka beda-beda. Naon al-ajwibatu. Naon al-ajwibatu. Sapirang-pirang jawabanana. Sapirang-pirang jawabanana. Naon al-ajwibatu. Sapirang-pirang jawabanana. Likhtilafil ahwali. Likhtilafil ahwali. Karena beda-bedana. Karena beda-bedana. Pirang-pirang kaayaan hate. Pirang-pirang kaayaan hate. Likhtilafil ahwali. Karena beda-bedana. Pirang-pirang kaayaan hate. Wallahu a'lam bishawab. Ilahil marji wal ma'ab.